mau ke kebun. Nah, nah, lainnya itu ngelar alpukat non di Rimbo Bujang. Di tanggal non, iya itu iya. Ngelar sampo, guys. Iya daunnya dia. Sampo non iya. Bah. Di sampo non iya. Hah? Sampo Jepang. Aya di dieu nya euy. Sampo Jepang, guys. Ye, abai kala ieu naon? Kala naon eta bah? Alpukat. Monyetna geus sakaluhur can. Mana-mana cing monyetna? Oh, oh. Oh. Aduh, euy. Monyetna bener euy. Aduh. Paur aing mah euy. Aduh bener apukat barada kieu mah nya. Luhur kieu yeuh. Aduh ieu aing mah euy. Awas wae ah. Tong bari heureuy ah. Nah, kitu pengaskeun eta bener. Manual ya mah. Puket. Oh, guys. Kebun. Sampo Jepang guys, tahu nak ya guys, sing ngono sing kerulit gitu ya, sampo Jepang sih nah. Naon ya mau diperagen ditakis ada kemana ditakis naon bola lain sak busuk hah sak busuk no barada guys. Monyet gede kieu. Tapi harus monyetnya pintar ya bisa ngalah alpukat.